Naon ulah kilik siling. Masih si lain Ji teu ngagebug motor, leumpang narieun. Oh, sidikan aing juntai RW euy. Di mana si lain? Tuh ditongos tangna ge nepi ka bingkeng. Sugan anu rek ngajual kalebak aing ah. Heula euy. Alah dewek boga euy di imah. Anu bener siling. Oh, tiga teh meuli tilu. Heeh. Karek kapake dua siki. Aya lah hiji di mana utuh, ari butuh mah. Heeh, butuh cokot jik dek euy, butuh pisan euy. Asli butuh Ji. Heeh, butuh pisan aing ngorem kalebak laleur euy. Nah, oh, tuh tungguan itu urang cokot ya. Heeh. Nya. Sok tong lila RW euy. Heeh. Gua nih dia. Alhamdulillah aya di si RW euy. Tungguan di dieu yeuh. Sugane moal hararese euy, si eta mah sok hararese aing kukat gokod dah. Nya, da si RW mah ngokod nu kitu-kitu wae aing mah aduh ampun euy. Imah bari di dinya deukeut. Meureun nya oh heula pamajikan masih kehed meureunan euy. Ulila kieu ieu. Duh. Hampura Ji lila euy. Sia mah meuni sawindu aing mah ngagubug we nu kitu ge. Oh deui nunana dewek teh. Koreh we apek teh. Eta euy. Heeh. Pek teh kumaha majikan diasup dihijikeun jeung suluh na praseuneu. Aduh. Astagfirullahaladzim. Ya sapanjang RW euy stang teh eta mah euy. Oh, stang utuh keneh mah de. Panjang teh ieu na tah karungna. Ya atuh duitan yang gede ah. Bari ieu mah nya 100 heuh. Bermerek ieu mah. Heeh, ieu duitan 100 ah. Heeh tuh bae. Orsinil yuk. Heeh, tampinya. Heeh. Nyangkeun barangna pokona mah mantep kan motor dia mah gagah. Heeh. Bener euy. Jadi mantep euy. Orsinil pisan. Heuh tuh meuli lah nya urang. Heeh. Alah, heuh sekalian euy. Mumpung panggih di Naon ngadata? Heuh tanda tangan. Yeuh, wayahna tadi mereka imah ngan teh rumah leueur kebenerane panggih di dieu jadi jalan sekalian we tuh. Geus RW lah aing mah. Nah, Aroream ieu euy nanda tangan. Ah ieu ieu. Geus lah 10 poeun ya aing 100.000. Oh, bahaya tuh rek ieu. Tong minang tingkatan dewek ngadata ledug aing buruan dewek tuh. 10 poeun? Heeh. Heeh. Berarti ku dewek nya. Heeh, ku si lain heeh. Nuhun nya. Heeh, sok. Sing kange. Heeh, siap heeh. Ya, sing awet nya euy. Waalaikumsalam. Ah, euy geus meunang enak mah setang teh. Isukan euy berenang diajar deui. Pira kurek tisuk-suruk wae mah euy ah. Di dieu ye buka ieu ah. Ah, di dieu ye buka heula ieu. Sugane alus tuh euy stangna ah. Ini panjang kieu euy. Anjir naon? Si RW teh teh. Paur teu malulu pisan si kehed nya. Ieu ngajual dahan kayu putih. Bari 100.000. Pantesan atuh dituna dina paraseuneu nya ku pamajikanana. Ah, si RW mah kutu maluluna goblok teh tah.